Mancing teh pekerjaan yang sia-sia deh. Nah, sia-sia maneh-maneh we. Nya pokoknya mah kitu lang erek moal. Bung, teu ngarti aing mah. Teh kurang diajarkeun lang. Jadi mancing teh lang filosofi teh lang. Naon cing filosofina? Jadi orang teh kudu melatih kesabaran. Kan mancing teh kan cicing, sabar, ngadagoan si umpan urang teh disangkau ku laut. Ya, aing mah teu kudu mancing. Datang sia ka dieu ge geus ngalatih kasabaran. Sabar aing menghadapi sia teh deui. Teu kudu jauh-jauh mancing.